Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqam minallahi rabbil alamin. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqam min ruhi Jibril al-matin. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal anbiya'i wal mursalin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil iman wal islam wal ihsan, wa an'ama alaina binikmatil hurriyati wal istiqlal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, dakirin wad dakirat, muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yauma yalqawnahu salam wa 'adzarahum ajran karima. Wa qala wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa fa innal jannata hiya ma'wa. Wa qala fadhkuruni adhkurukum waskuruli wala takfurun. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alamatu hubbillah hubbu dzikrillah wa alamatu bu'dillah bu'du dzikrillah. Wa qala jaddidu imanakum. Qalu kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Qala bikasrati qawli la ilaha illallah. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para masyayikh, para asatid, para muallim, muadzib, para ustad, ustadah, muballigh, muballighah, para cendekiawan, para ilmuwan, wabilaula sahibul bait, sahibul maqasid, al-mukarram al-muhtaram, Bapak Yai Haji Nanang, termasuk di para pemuda anu miringan memperingati hari kemerdekaan sekaligus tasakur tahadus nikmat dina ieu saat nyaeta tireng-rengan Perjaka Persatuan Remaja Jayakarya anu teu kinten mulyana miwah hadirin hadirat sadayana anu teu kinten dipihormat sadayana. Mudah-mudahan sahibul bait di Perjaka sadayana nu rawuh di haflah mubarakah, wabil aula di rengrengan anggota kepolisian Kapolres Garut sekaligus Kapolres Kota Tasikmalaya anu nyakseni ngiring nyarengan sareng sadayana ikhwan wal akhwat sekaligus ngabuktoskeun rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sadayana ikhwan wal akhwat, muslimin wal muslimat, reng-rengan panitia di Perjaka, reng-rengan di Kapolres Kota Tasikmalaya, Kabupaten Garut, mudah-mudahan sadayana aya dina berkah karunia Allah Subhanahu wa taala. Sing barokah yuswana, barokah rezekina, barokah karir jabatan marantena sadayana. Kalayan barokah keluargana sadayana. Sakinah mawaddah warahmah. Kalayan barokah salamat dunya sareng akhiratna. Hasallallahu maqasidana. Nah, maning ieu. Hasallallahu maqasidana wa hawaijana min umurid dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin hadirat ikhwan wal akhwat, muslimin wal muslimat,
rahimakumullah. Daramang sadayana alhamdulillah wasyukru ala ni'amillah. Damang dohirna mudah-mudahan damang batina, amin. Sadayana nurawuh di dieu. Kalayan mudah-mudahan ieu momen yang tak terhingga yang diperingati oleh salah satu ikhwan wal akhwat yang ada di Ciakar Ciberem ieu. Kalayan dijiadan ku reng-rengan para pemuda anu namina Perjaka anu sangat luar biasa, memberikan contoh suri tauladan kepada anak-anak negeri dan anak-anak bangsa yang kita cintai, yang semestinya kita wajib bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla yang telah memberikan nikmat yang tak terhingga, yaitu nikmat kemerdekaan yang kita luar biasa mendapatkannya. Maka pada hari ini Bapak Haji Nanang ataupun Bapak Kiai Haji Nanang mewah keluarga besar beliau dan sekaligus sama-sama bekerja sama dengan reng-rengan pemuda di desa dusun yang beliau dan para perjaka singgahi, duduki, sedang mengekspresikan rasa cinta kepada Allah yang telah melimpah ruahkan nikmatnya eta ngaruniakeun kamardekaan. Rada hese oge milarian model kieu da sok kapopohokeun selila mah leres kulami teuing urang di puk-pruk ku kabunga ku kaguliga ku berbagai fasilitas yang telah ada, yang semuanya adalah karunia Allah sok kapopohokeun. Jadi ngalangkungan momen ieu sekaligus ditaallukeun sareng manakiban walium min auliyaillah Syekhul Masyayikh, yaitu Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Zailani qaddasallahu sirrahu. Maka sapagodos sae kabina-bina, karena ini semuanya adalah dari beliau ke atas ataupun dari beliau ke bawah yang menjadi penerus-penerus beliau. Insya Allah semuanya adalah laki-laki yang merdeka, dimerdekakan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merdeka dalam arti hakikat, yaitu ruh dan jiwanya tidak terkontaminasi dengan debu-debu keserakahan, debu-debu kebohongan, debu-debu kesombongan. Justru para ahlullah yang diperingati, diauskeun manakibna, diikuti perilakuna, bahkan inti dalam segala bentuk ibadah mahdoh, ibadah guer mahdoh yang beliau dijadikan pokok untuk menjadikan diri hamba sebagai hamba yang sebenar-benarnya kepada Allah melalui proses untuk supaya kita merdeka di dunia, merdeka di akhirat dengan kalimah yang menjadikan kalimah ketauhidan, kalimah kemakrifatan, kalimah kemahabbahan, kalimah takwa, kalimah iman, kalimah Islam, kalimah ihsan, kalimah dakwatul haq, kalimah samanul jannah, harga surga, kalimah miftahul jannah, kuncinya surga, bahkan kalimah ikhlas, kalimah miftahul jannah, la ilaha illallah. Ini perspektif sufi ataupun perspektif tasawuf yang kita amalkan, dan mudah-mudahan diberi kemampuan kita mengamalkan kalimah itu sehingga hati dan jiwa kita Allah kasihkan buahnya, yaitu menjadi abdun muwahidun, hamba yang selalu mentauhidkan Allah, yaitu hamba yang dimerdekakan Allah. Jiwanya dalam membawa tugas suci dari Allah untuk berbakti kepada Allah dalam segala gerak dan diam menjadi
ibadah di hadapan Allah, yaitu kalimah inti tauhid. Maka kumargi kitu hayu urang saserengan urang nyawang masa nuka tukang anu 78 tahun leres 78 tahun ieu bangsa kenging karunia ti Allah anu tak terhingga hasil karya bakti, karya mulia para hamba-hamba Allah yang dimuliakan Allah, yang dimerdekakan Allah jiwanya. Maka maranteuna mah sehingga ludeung nyangakeun dirina, jiwana, hartana, tanagana asal merdeka. Sabab merdeka ieu lain hadiah ti Jepang, sanes hadiah ti Inggris, sanes hadiah ti Portugis, sanes hadiah ti Belanda, tapi justru merdeka ieu hasil jasa mulia, perjuangan mulia para syuhada, para pahlawan, para pendiri bangsa, para pahlawan yang dikenal ataupun yang tidak dikenal. Mari kita, wajib kita yang menduduki bangsa dan negeri yang kita cintai ini wajib mengingat perjuangan mulia mereka. Maka insya Allah anu diselenggarakan ku Bapak Haji di dieu miwah perjaka di dieu ngageuingkeun diri urang sok sanaos hari kemerdekaan parantos sami-sami gegap gembita dirayakeun ku seluruh tumpah darah anu aya di Indonesia, di berbagai pelosok diriahkeun berbagai lomba, berbagai cara ngaekspresikeun rasa bingahna bangsa sareng negara yang kita cintai ieu. Ayeuna tos ngalangkungan, tos 1 September, leres Pak? Ya boleh, kita mensyukuri nikmat kemerdekaan itu pada setiap saat pun boleh. Cuma momen yang tertentu udah kita sama-sama, yaitu pada tanggal 17 Agustus. Nah, sekarang di tanggal yang bulan September ini ekspresi rasa cinta tetap menggelora di jiwa sang hamba anu teras-terasan ngarasakeun tumarima ka para pahlawan bangsa, para pendiri bangsa. Mudah-mudahan ngabuahkeun manfaat maslahat kangge pengisi seluruh negeri anu aya di bumi negara Indonesia ieu anu urang dipikat cinta. Mudah-mudahan sehingga urang sadayana tina hasil merdeka anu kumaranteuna diperjuangkeun dugi ka hasilna hakikatna mah sakumaha nu dina alinea dina Undang-Undang Dasar 1845, yaitu berkat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan. Maka tadi dibacakan manakib dikawit ayat-ayat suci Al-Quran, karena itu adalah sumber ideologi mayoritas penghulu penduduk negeri Indonesia yang beragama Islam. Di samping para penghuni negeri ini, karena Indonesia adalah bermacam-macam agama, bermacam-macam nilai budaya, maka sama-sama mereka semuanya ikut sama-sama berjuang untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Wabil aula, yaitu para pendiri bangsa yang mayoritas, insya Allah karena di Indonesia adalah mayoritas penduduknya mayoritas beragama Islam, insya Allah yang beragama Islam ikut serta, bahkan insya Allah mayoritas karena penduduknya pun juga mayoritas. Alhamdulillah. Mudah-mudahan manfaat nama kangge sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana ieu nu hadir di tempat anu mulia ieu dipasihan kemerdekaan, amin. Yaitu setelah merdeka kita memelihara kemerdekaan. Harus bagaimana cara memelihara kemerdekaan supaya sapagodo sareng diharapkeun ku para pejuang bangsa, ku para pendiri bangsa, ku para pahlawan bangsa yang telah mewariskan bertubi-tubi merlimpah ruah nikmat anu karaos ku urang hasil kemerdekaan marantena sehingga ngabuahkeun negara merdeka. Teu aya deui iwarti urang carana diawali dari dalam jiwa urang. Sebagaimana dalam salah satu lagu kebangsaan Indonesia, bangunlah
jiwanya, bangunlah badannya. Maka kita ingin membangun jiwa dan membangun jiwa, membangun badan kita. Maka perspektif Islam dalam Al-Quranul Karim telah difirmankan oleh Allah, yaitu a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa fa innal jannata hiya ma'wa. Dan barang siapa yang merasa takut kepada kemahabesaran Rabbnya, wabil aula, yang dalam perspektif ini adalah perspektif di Islam, yang merasakan takut dengan kemahabesaran Allah Azza wa Jalla, maka dan menahan nafsu yang mengarahkan kepada keserakahan, kesombongan, keangkuhan. Itu kan datang dari nafsu. Nah, bagi orang-orang yang merasa takut dengan kemahabesaran Allah, kemahaagungan Allah, maka dia akan diberi kemampuan menahan nafsu, yaitu nafsu amarah, yang selalu mengarahkan kita kepada kesesatan, kecelakaan, yang akan menghambur-hamburkan waktu yang tak berguna karena terbawa dengan permainan nafsu dan syaitan. Oleh karena itu, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa fa innal jannata hiya ma'wa. Sesungguhnya surgalah tempat kembalinya. Mudah-mudahan nafsu yang selalu menggoda kita, yang selalu merasuki organ tubuh rohani kita, yang selalu akan menyeret kepada kesalahan, mudah-mudahan Allah bimbing dengan keberkahan, keselamatan, dan pertolongan dari Allah Azza wa Jalla. Memang alam sekarang, zaman bukan manual lagi, bahkan zamannya juga milenial, zaman anu serba eksklusif, eksekutif, anu baheula mah poe dari ujung ke ujung teh, ayeuna mah ti ujung kota nepi ka ujung desa cararaan, leres Pak? Alhamdulillah. Baheula mah hayang surat menyurat oge komo ku zaman sepuh-sepuh urang beh ditu, zaman urang wae tahun 75-an komo 75 ka ditu hayang surat menyurat. Lamun urang surat menyurat di Tasikmalaya, ka Medan, atau ka Lirboyo, ka Kediri, mesti minimal 2 minggu kakaranepi. Laras Pak? Ayeuna mah teu fungsi samen, tinggal ngutekeun jari jemari, menggerakkan jari jemari, teu nepi ka 1/2 menit ge geus nepi. Laras Pak? Tong boro-boro ke Surabaya, tong boro-boro ke Kediri, tong boro-boro ke Sumatera, reka Jerman ge teu kungsi 2 menit. Pribados kamari saling WA dengan salah satu dokter yang ada di Berlin, namanya Dr. Emma, menanyakan majelis kita, majelis dzikir yang biasa diamalkan oleh kita, wabil aula Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah, Pondok Pesantren Suralaya. Beliau memantau dari sana, alhamdulillah tidak sampai 2 menit. Teras ku salah sawios ihwan Ibu Dondon yang ada di Singapura, tekantos 2 menit sudah tersambung. Betapa megahnya dunia yang sekarang kita rasakan. Nah, nu tadina poek ayeuna macaraan di mana-mana, nu tadina jauh jadi deket, cik hakikatkeun, cik merdekakeun jiwa urang jeung ruh urang. Ngarah teu hedonis teuing, antu salah kaprah, yaitu memang berat para leluhur dulu, para pahlawan bangsa, para pendiri bangsa untuk melahirkan kemerdekaan. Kalau Allah tidak menghendaki, ya tidak akan merdeka. Maka dengan berkat rahmat Allah Subhanahu, dan bagi kita dia kurang berat. Tidak kurang berat bagaimananya kalau kita tidak dengan kelaparan, tidak dengan susah minum, tidak dengan susah pakaian, saeutik
kacida saeutikna insyaallah nu karempel di dieu sadayana bade bapak-bapak, bade ibu-ibu, bade pamuda, bade pamudi, insyaallah di atas 3 setel baroga di bumi. Laras Pak. Sedangkan zaman baheula bapak urang, aki urang kadang-kadang rek jumaahan oge silih genti ngadaguan heula nu pamajikan samping ataupun naon deui baju tina karet. Insyaallah sepuh-sepuh ya nu aya katingali mungkin ka zaman tuluy lahir kakara datang nu tina kaen ungarek jumaahan hayu harumpul bara pamuda teh di masjid sisi masjid atawa di emper masjid naon ninesan tumila karena anyar keneh usumna tapi geus digulung ku tumila karaos keneh eta mah kajamanan ku pribados ge ngalaan tumila dina naon dina pakaian dina sarung ayeuna mah insyaallah geus eueuh. Hayu para nonoman ngalangkungan tahadus bin nikmat tasakur bin nikmat nasalasa ihwan urang sadayana mudah-mudahan janten tafakur kangge urang di samping tafakur tazakur sing jadi eling urang kasaha atuh ngamerdekakeun usanyana maka ruh jeung jiwa urang merdekakeun heula bager bangunlah jiwanya kunaon bangun supaya luluh lantak amaroh nafsu amaroh anu aya dina diri urang anu rek ngabelenggu urang, anu rek ngikat diri urang, sangkan urang ulah merdeka, tetap kabeh propaganda, abus kana hate. Jadi akhirnya jadi kehebatan, kemudahan seperti ini menjadikan bentukan manusia yang super hedonis, yang akhirnya jiwanya, ruhnya, walaupun serba eksklusif dalam keadaan pandangan mata, tapi jiwanya kering kerontang, hati lupa Allah, maka tidak mungkin dia merdeka. Yang akhirnya dalam permainan nafsu terus kemana-mana. Akhirnya tidak sedikit di zaman yang sedang mengkilap menggemerlap ini karena hatinya kosong, jiwanya lemah, kering kerontang, yang akhirnya minimal stres. Laras Pak, seueur stres. Mudah-mudahan diselamatkeun tina stres. Amin. Naon sababna ari nafsu kan ngaberung. Sanajan umur geus 60 70 kita teu ngora dan henteu ngolotan. Laras Pak. Resep wae umur mah asa hayang wae 17 tahun. Laras kahayang henteu eureun-eureun. Kabingung tuluy ngepung, kasusah tuluy ngudag. Ka mana? Kumargi kitu. Fafirru ilallah gewat bagir balik ke Allah. Di zaman ayeuna urang ngisi kemerdekaan pun berat. Kalau hati kering kerontang tidak mengenal Allah, sungguh tidak akan jadi manusia yang merdeka. Walaupun telah diwariskan oleh para pahlawan bangsa, mewariskan kepada kita yang semestinya kita harus terus menjaga kemerdekaan ini. Tapi kalau diisi dengan hati dan jiwa yang lupa Allah dalam perspektif Islam, ketauhidan, maka jiwa akan menggelora dengan super hedonis yang tidak akan terarah jalannya akan kemana. Kumargi kitu Allah mihaturkeun dina Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sok bager tuturkeun jalanna jalma nu baralik ka Allah. Nyaka Allah tempat baralik aranjeun kabeh. Nyaka Allah bermuara segala sesuatu. Kadinya bager tempat curhat yang sejati. Kadinya bager tatkala dikebung ku kabingung. Sabab sagala nu ditempo ku urang ieu ku soca nu ieu sabab sagala anu takuping. Sabab sagala nu katingali kadang-kadang ngabuktikeun ngagupay ka urang, ngagero ka urang dengan daya tarik rangsangan syahwat yang dahsyat. Leres Pak, kumargi kitu bager wayahna pertahankeun. Wanahan nafsa, dan pertahankanlah. Karena hasrat nafsu akan mengajak kepada kesalahan, keserakahan, kesesatan, kesombongan, ketakaburan itu. Maka tatkala kita akan menjadi manusia yang hanya takut dengan Allah dan kita berserah diri kepada Allah, maka akan tertekan, tertahan nafsu amarah yang akhirnya minimal lawamah, maksimal kesanahnya mutmainnah, dan kesanahnya
radiyatan mardiyah, ridho dan diridhoi oleh Allah. Maka tatkala sudah radiyatan mardiyah, ridho kamu kepada Allah sebagai Rabb, ridho kamu kepada Nabi Muhammad sebagai nabimu yang menjadi uswatun hasanah bagi kamu, maka kamu akan mendapatkan kemerdekaan yang sejati. La ilaha illallah. Eta bager amal teu. Sabab ngangrah teu marudah wae hate. Kabeh ge da ngajak wae kana nu kitu. Nu tadina teu katempo ayeuna mah bisa katempo. Hayang lalajo kota mana bae di dunia Bapak tinggal klik, utek-utek, brai kabeh. Gering nu ditempo na ge beda. Da geus rada beda budayana. Beda tuluy urang kapincut bari tanpa kendali, maka itu merdeka. Yang merdeka itu adalah punya kendali. Kendali yang mana? Kendali yang maha segala-galanya dikendalikan. Rek nyasab gitu tetep ieu teh da saur nu kagungan, anu maha bageur nu kagungan teh, anu maha pemberi deui, anu maha kuasa deui, anu maha menentukan lagi, anu maha kekal abadi absolut dina bageurna, dina nyaahna, dina maparina, dina nangtoskeunana, dina ampunan sareng bijaksanana nyata Allah. La ilaha kadinya bageur di dinya insyaallah. Maka mudah-mudahan eta kalimah tatkala geus ngajalar dina qalbun urang, dina jiwa urang, dina ruh urang, maka mesti lamun geus ngajalar kunaon eta ngajalna bikuwati dikrillah, ku kakuatan eling ka Allah bageur. Da mana mungkin bisa syukur ari teu eling. Matak syukur teh urang teh eling ka adat anu maha maparin, eling ka adat anu maha ngatur, eling ka adat nu maha welas asih, eling ka adat nu maha menentukan. Karena segala sesuatu pun keterlibatan Dia yang maha ada, yang maha menggerakkan, yang maha mengatur, Allah. Kumargi itu bilih Bapak jadi pedagang, jadi teknokrat, jadi pengusaha, jadi pejabat, jadi apapun yang Bapak aktifkan dalam posisi profesi Bapak, maka Bapak libatkanlah dalam segala keadaan Allah yang maha kuasa, Allah yang maha menyertai, Allah yang maha mengasihi. Insya Allah Bapak akan menjadi zakarun hurun, laki-laki yang merdeka. Amin. Zakarun hurun, laki-laki anu dimerdekakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Maka teu matak stres. Lamun stres diantep kadituna kan stop, leres. Ari nge-stop akhir perkara, akhir masalah. Bukan. Manusia ini oleh Allah diciptakan untuk mengisi dua alam. Satu alam dunia yang alam fana, yang kedua alam kekal abadi. Jadi lin atos masalah, lin atos perkara, tatkala pisah raga jeung ruh teh nyaeta ngawitan perkara. Di yaumal hisab ngawitan di barja. Rek kumaha urang ngawaler lamun urang lali ka Allah nu maha gaduh. Segala bentuk perbuatan urang, segala bentuk fasilitas nu diange ku urang akan dipertanyakan oleh Allah. Bahkan rasa, jiwa, pendengaran, penglihatan pun akan dipertanyakan oleh Allah. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sanyanyana pendengaran, penglihatan, perasaan yang ada dalam tubuh organ tubuh ruhanimu, dalam organ tubuh jismanimu, semua itu akan dipertanyakan. Bagaimana caranya? Ya udah, kata para pendiri bangsa, bangunlah jiwanya. Dengan apa? Maka dalam metode Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah yang kita amalkan, ada yang dikatakan, yang diucapkan untuk mengingatkan apa yang dirasakan. Yang diucapkan adalah sebagaimana sabda Rasulullah, afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha. Sebaik-baik yang aku ucapkan Rasulullah sendiri. Bukan karangan Pamijahan, bukan karangan Ciakar, bukan karangan Suryalaya, bukan karangan Cirebon, tapi yang pesan dari Rasulullah yang dijadikan
kekuatan mental, spiritual, gerak dan diam Rasul dalam perjuangan Rasul, yaitu afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Sebaik-baik yang aku ucapkan dan para nabi dari mulai Adam alaihissalam sampai beliau yang jumlah 124.000 nabi dan rasul, tak lain dan tak bukan, yaitu kalimah la ilaha tak bager. Terus deh untuk melunakkan kolbun, ruh jiwa kita yang selalu digerogoti dengan nafsu amarah yang datang dari dalam, yang datang dari luar, semuanya mendam. Maka hidupkan ruh juga, hidupkan jiwa juga dengan apa? Dengan firman Allah, wadzkur rabbaka fi nafsika. Ingatlah Tuhanmu dalam hatimu. Ingatlah Tuhanmu dalam hatimu, yang diucapkan afdalu dzikri la ilaha, yang semuanya terbawa subhanallah, alhamdulillah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Afdalu dzikri la ilaha. Lalu dalam jiwa kita pun harus kita hidupkan sebagaimana firman Allah, wadkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa hifatan wa dunal jahri minal qauli bil gudui wal asal. Ucapkanlah, sebutlah nama Tuhanmu di dalam hatimu. Hidup. Namanya dikira apa? Perspektif torikoh, Naksabandiyah torikohnya. Kalau dikatakan dari Rasulullah SAW, dikirnya dikir hofi. Maka khairu dzikri dzikrul hofi. Sebaik-baik dikir, dikir hofi. Dihidupkan di dalam jiwa, di dalam kolbun, yang tidak ada orang tahu satupun, hanya dirinya dengan Allah, untuk berkonsentrasi, untuk berkonsultasi, untuk curhat, untuk berinteraksi. Dia, kita hamba dengan Rabb sang pengatur dan penguasa. Maka hidup terus dimanapun kita berada. Insya Allah masuk pasar, masuk mall, masuk ke pabrik, masuk ke pondok pesantren, ke majelis taklim, kemana pun, dalam gerak apapun, hidup. Di kebun, di sawah, di kantor, di mobil, di pesawat, hidup hatinya, ada interaksi bersama Robnya. Itulah sebaik-baik hamba. Maka dakarun hurun, laki-laki yang merdeka. Mau perempuan laki-laki di sini, mau laki-laki jenis kelaminnya, mau perempuan jenis kelaminnya, tapi Allah firmankan, Allah wahyukan, dan sabda Rasul menyabdakan, yaitu laki-laki yang merdeka, hidup terus jiwanya. Ka pasar ingat Allah, ka kebon ingat Allah, di pesawat ingat Allah, di mall ingat Allah. Itu baru kata-kata. Rahasianya rasa bapak, rahasianya rasa ibu. Karena kemerdekaan itu bukan hanya di kata-kata saja, ada di rasa. Maka malam yaduk lam ya'rif, yang tidak merasakan tidak akan tahu. Rasakanlah kemerdekaan ini dengan sepenuh jiwa kita, bahwa ini adalah merdeka, benar-benar ala merdeka. Tapi lamun nafsu teu merdeka rek kumaha? Urang can boga motor, tatangga geus boga motor, berwit nu aya. Leres ampul-ampulan nafsuna. Tuluy hate asa kakeset, jantung asa kasunut, bayah asa ruksa. Geus merdeka lamun kitu jiwa urang. Asas merdeka teh acan. Teu acan. Da sereset asa kakeset, surusut asa kasunut. Tuluy teu payaan belikan ngan suudon wae, goreng sangka wae ka batur, kadituna mitnah. Aya kaboga batur beda ti urang ger dipitnahkeun, oh kamari geus gunung gede segala macam bejana mah saminggu. Naon boa keur kaayaan jeung klienna, keur usaha anu sukses sakumaha diperjuangkeun ku manehna. Dari hate geus keheul mah kekep bae, sanajan hate kayakinanna mah da moal mungkin manehna teh berlaku serong da apaleun kana pengajian. Da keukeuh ku hate keheul mah hayang nu gorengna wae nu dipunculkeun. Anu akhirna teh betah keheul sorangan mah hayang mawa batur sina akur keheuleuan. Sok aya hate di jalma nu kitu.
di papada jalmi aya kan tuluy ka ditu nama geus pugu karek meuli motor geus teu kuat kasunut ger isukna kalah datang mobil ger atuh akhirna mah jadi minuhan rumah sakit. Naudzubillahi min batuk ka dituna teu kuat capek naon nu batur wae dipikirkeun ari diri teu kapikirkeun padahal rek merdeka rek naon teh sok mimitian ku diri urang ibda binafsika mimitian tina diri anjeun merdekakeun insyaallah lamun geus dimimitian tina diri anjeun engke bakal dituturkeun ku anak anjeun engke bakal dituturkeun ku incu anjeun engke bakal dituturkeun ku rahayat-rahayat sakuriling anjeun sabab anjeun merdeka aya haibah engke nu muncul ku Allah diaturkeun aya aura engke dina jiwana anu ku Allah diaturkeun teu kaharti ieu jalma teh propaganda teu naon ngan ieu jalma raresepeun eta jalma cirina dimerdekakeun ku Allah mudah-mudahan Allah. Jadi ulah secara akal wae usaha coba ruhna ge redupkan insyaallah wa fil ardi ayatun saur Allah di bumi ieu kabeh di luhur bumi ieu di jero bumi ieu ayatun tanda-tanda kemahagungan Allah tanda-tanda kemahaayaan Allah tanda-tanda kemahasempurnaan Allah. Tatkala hati merdeka akan merenung semua yang kita lihat, semua yang kita dengar akan mengkerucut mengarahkan kita kepada kesucian, ketauhidan. Yang akhirnya ini semuanya direspon ku rasa syukur dikir ke Allah Subhanahu wa taala. Anu ngabuahkeun ketauhidan, anu lain kur sebatas tauhid dohir tapi bertauhid dalam jiwa selalu merasakan kemahabenaran Allah yang Maha Ada. La ilaha wa fil ardi ayatu wa fi anfusikum afala tubsirun jeung dina diri anjeun oge teu aya satu noktah pun satu titik pun yang bukan tanda-tanda kemahabesaran Allah nu aya di diri bapak kabeh kitu kaluar sadayana tina kekawasaan Allah tina kamahahebatan Allah tina kamahasempurnaan Allah sadayana nu aya dina organ tubuh jismani urang anu katingali anu teu katingali sadayana ge narupikeun tanda kamahasempurnaan Allah luar biasa. La ilaha nuhun para pendiri bangsa sadayana urang doakeun ku urang mudah-mudahan marantena tambih-tambih derajat di sisi Allah amin tambih-tambih kemuliaan di sisi Allah amin. Ya Allah, perjuangan kemuliaan marantena kemerdekaan jiwa marantena atuh kocorkeun ka abdi-abdi sadayana amin. Aina zaman sakieu mengkilap menggemberlapna, lain zaman batu, lain zaman manual deui, tapi zaman milenial bahkan zaman jet ayeuna. Lamun hate abdi teh dimerdekakeun abdi kalangsu di dieu negara. Da kabeh kabalita ungkul ditempo rupa-rupa, muka indah. Sungguh pangnikmat-nikmatna merdeka hate. Tatkala merdeka hati nyaeta mungka Allah nyagira urang bersandar mangga bil barkah hiji urang ngaoskeun kalimah tauhid kadua sejak syukur ka para pahlawan bangsa karena mayoritas mereka adalah min auliyaillah para kakesi Allah pa wali-wali Allah nu ngamerdekakeun ieu tempat ieu negara mayoritas bade pangeran Diponegoro bade Kiai Haji Jenal Mustafa Tasikmalaya bade Sento badai Cut Nadin insyaallah mereka waliin wa waliyah wali-wali laki wali-wali Allah ti golongan pameget wali-wali Allah ti golongan istri anu bartos ngerahkeun tanagana hartana bandana nyawana demi kemerdekaan sungguh karena hati mereka dimerdekakan oleh Allah henteu ngarasa lebar itu biarkan meninggalkan harta biarkan meninggalkan anak cucu cicit bahkan meninggalkan istrinya. Kalau istri meninggalkan suaminya tapi kadiekeun merdeka ternyata ayeuna geus melimpah luas negara Indonesia hampir 260 juta lebih merasakan kemerdekaan secara dohirna mudah-mudahan sampai batinnya semuanya amin bihaqi la ilaha mangga urang ngaoskeun la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mangga
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Para pahlawan bangsa, para pejuang, para syuhada, dugikeun lantunan ti urang. Tahiyatam minna, at-tahiyatul mubarakah. Tahiyatam minna, assalamualaikum, tahiyatam minna. Mudah-mudahan kasalamatan terlimpah curah sapapaosna kamarantena. Amin. Penghormatan ti abdi sadaya, mudah-mudahan kocoran rahmat ridho naungan Allah dihaturkeun ka mantena. Amin. Ibadallah rijalallah agisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asanahdo bifadlillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Lamun surah hartos sunah nama wali Allah, jago Allah, bantu doa naka Allah, ngabantu dina hak Allah, hoyong kenging fadl Allah. Wasilah marantena sadaya. Mana sanes wali Allah di Banten berontak kepada Belanda yang dipimpin oleh Syekh Marzuki tahun 1888. Berapa golden kerugian Belanda. Mereka itu yang memimpin siapa? Mursyid Thariqah Qadiriyah, salah satu murid dari Abdul Karim Banten. Terus Syekh Tolha dicurigai terus di mana-mana, maka dia menyusup akhirnya sampai ke Tunagan, masuk Suryalaya. Maka beliau mengangkat wakil talqin Syekh Abdullah Mubarak untuk menyelamatkan ajaran. Walaupun mereka menarik buku, manuskrip, sejarah, terus tulisan-tulisan yang diwiridkan, yang diamalkan oleh pengamal Thariqah Qadiriyah Warsamaniyah. Secara umumnya semua Thariqah yang muktabar diambil oleh mereka, diamankan di museum Belanda. Benar itu Kang Haji? Saya telah membawa bukti dari salah satu orang yang sedang skripsi untuk mendoktorkan, Pak Kristom, orang Tasikmalaya juga, tapi sekarang di Jakarta. Insya Allah dia membawa manuskrip dari Belanda. Oh, berbagai Thariqah Pak, ternyata diambil oleh mereka. Kenapa mereka takut? Karena orang yang sudah belajar dzikir melalui metode Thariqah, keyakinannya kuat. Walaupun dia dihanguskan tulisannya, ucapan-ucapan yang ada di tulisannya, tapi alhamdulillah metode Thariqah ada istilah talqin dzikir yang ditanamkan dalam kolbu. Tatkala waktu dulu akan mengajak satu sama lain untuk belajar dzikir, untuk belajar Thariqah, untuk belajar dzikir, mengucapkan la ilaha, dibawa tulisannya sulit kadang-kadang kalau siang agak, maka susulumputan peting kumaha da peting can aya listrik harita mah ngadagoan engke tatkala tanggal 14 atau tanggal 15 di mana bulan caang dibuka bukunya, tuluy ditalkinkeun, tuluy tulisanana dibiapasihkeun susulumputan. Maka suruh salah sawios teman ka temanna kadenya ulah nepi ka bucat, di mana daripada bucat tina lamai kajen bucat tina sampean gitu dirahasiakan. Karena apa? Karena memang terus diincar oleh kekuatan penjajah. Tidak boleh. Karena memang salah satu orang yang mengamalkan dengan Thariqah yang benar, cara yang benar, menyuruh yang benar, sulit ditaklukkan. Tidak menerima dia diberi golden, tidak menerima dia dicocok kata orang sekarang, dibelai oleh kekuatan Belanda. Maka mereka semakin curiga, anu akhirnya terus dilahirkan, dipasihkan. Akhirnya tatkala berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala dihaturkan bahwa negara ia merdeka, maka mulai beramal dengan terbuka.
Yang akhirnya pada saat sekarang yang mulia ini, pada saat sekarang tidak ada yang melarang untuk berzikir. Jadi kita usum lamun sieun ku dikir. Lamun aya nu keneh nu sieun ku dikir ayeuna atawa sieunan ka jalma dikir ta eta teh anak buah Belanda. Naudzubillahi min dzalik. Logika namanya sieun ku dikir kartos ari dikir teh keur nyujudkeun sakabeh ilmu. Rek ilmu fisika, rek ilmu kimia, rek ilmu matematika, ilmu naon? Ilmu bade ilmu kedokteran, bade ilmu pertanian. Kabeh ge ngelingkeun bager lamun ditapakuran kabeh oge keur nuduhkeun kana maha benarna Allah. Komo atuh nu diajar ilmu sapinah, ilmu tijan, ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu tauhid. Kabeh ge eta keur ngabaha benerkeun kana ilmuna Allah. Ari ilmuna Allah intina kalimah fa'lam annahu la ilaha. Jadi tekedah kasingsieunan gitu. Jadi nu aya mungkin diajar zikir mah kudu geus umur 40 tahun, kas nu apal umur rek 40 tahun. Urang ayeuna misalna umur geus 25 tahun. Lila atuh. Kalah kabobodo teh nyok kitu mah. Laras Pak. Engke cenah diajar zikir mah di mana geus apal berbagai ilmu, akademisi ilmu geus 14 pan misal lamun aya ta eta mah teori-teori Belanda Pak sangkan ulah wawuheun ka Allah leres ya ada ilmu maka bagi miwarang dikir ilmu mah ngantat kala dilaksanakeun kunaon jadi armung kunaon jadi arulah ngan di dieu mah mal aya insyaallah apalagi Tasikmalaya basis Islam basis akademisi ilmu agama Allah insyaallah pesantren terbesar di Indonesia moal aya nyarek dikir laras Pak moal aya dalamun aya mah berarti ieu nu kaberangan keneh ieu anak buah Belanda ieu naudzubillahi min la ilaha illallah moal aya lamun dipariksa kabeh geuna moal aya nu ngaku la ilaha illallah kunaon Kang Haji nyarios naon ieu nyarios di dieu mah abdi langkung binga daerah pesantren Wungkul Tasikmalaya Ciberem Singaparna itu pesantrennya kan luar biasa mata kayu bager sok bade ngaji sapinah dina sapinah aya la ilaha illallah la maqsuda illallah la ma'buda illallah la matluba bade ngaos tijan sifat Allah nawae dijelaskeun naon Allah wujud kidam bako muhalafatul hawadisi qiyamuhu bin nafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basor jeung satrasna badai ngaos dasuki ditingkatkeun badai ngaos naon kadituna kifayatul awam sami kabeh ge ngaguar eusina la ilaha illallah badai ngaos naon deui sanusi sami ngaguar la ilaha kuring ngaboga ieu tuhmatul murid akur ngaguar la ilaha mana nu lain nuduhkeun la ilaha illallah eta pedah dikirna kunaon make diuget-uget sirahna kitukeun bae da awakna awak manehanna keneh atuh uget sirah dirina mah asal ulah ngugetkeun sirah batur we leres lu sirah batur nya diuget-uget kurang cicing sia dangah ka luhur tungkul ka dieu tah eta mah teu meunang eta mah bangsa nafsu deui wae leres ari ngagerakeun urang mah keun bae kunaon dicarek keur dikir kur kitu we la ilaha eta mah Allah masihkeun panghaturan kabebasan mangga bade calik mangga, bade nangtung mangga, bade nyangkerege mangga. Oh, mau ari tos salat fa ida qado itu musholata fadkurullah. Di mana anjeun rengse salat tuluy eling ka Allah. Tuluy ngaoskeun la ilaha. Eta ngabuang subhanallah alhamdulillah suruh saha tuh. Nu langsung ngucapkeun la ilaha illallah dibangkat ngabuang. Keur mah teu ngamalkeun, goreng sangka deui jadi dosana murokab kitu mah tuh. Naudzubillahi min ari dosa murokab teh naon? Rangkep-rangkep. Diri na teu ngamalkeun kabaturnya kagoreng rugi bager ari nu ngamalkeun cik bade naros kan ngamalkeun la ilaha illallah nu langsung dikirna la ilaha illallah bapak nekadkeun ngabuang ngaos subhanallah henteu subhanallah oh ternyata bapak mensiasati deui oh sok salat tasbih bapak karena salat tasbih diseueurkeun kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha itu mah ikhtisar cara seorang syekh untuk mempermudah muridnya. Bisi kabur bosen, bisi kabur punung bere lineukan sok langsung we anjeun la ilaha dan dibuka dalam Sahih Bukhari ataupun dalam kitab-kitab hadis yang lainnya ternyata mau dibaca mana ahabbul kalam ilallah arba
Yang sangat dicintai oleh Allah perkara yang diucapkan oleh Bapak 4. 1. Subhanallah. 2. Alhamdulillah. 3. Allahu Akbar. 4. La ilaha. Mana wae nurek ditihilakeun ku Bapak jeung mana wae nurek dibaca ku Bapak laya duruka teu madorot ka Bapak. Eta karek keterangan secara dohir. Dohirna wae di dalam syariat tidak salah. Abdi mah subhanallah di pasian kukur teh langsung subhanallah subhanallah. Mangga mulia. Abdi mah kenging alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Mangga. Mana-mana ieu mah dikir langsung la ilaha. Nah. Allahu Akbar kalimah anu agung. Leres. Alhamdulillah kalimah agung. Subhanallah kalimah agung. La ilaha eta mah leuwih agung surah Allah, surah Nabi gitu. Kabeh ge agung. Tuluy tatkala dikir hopi dihirupkeun ku Bapak keur ngaberdekakeun urang seorang hamba di hadapan Allah, tuluy dikir hopi hirup. Tatkala detak jantung Bapak, ruh Bapak hirup. Udurul qalbi ma Allah. Hadir hatena Bapak eling ka Allah, itu Bapak sedang mentasbihkan Allah. Kahartos nasbihkeun karena maha sucikeun Allah. Hatena mung kakotoran kuno lain-lain, hoyong bersih suci menuju Allah. Tatkala hatena eling ka Allah, dia sedang bersih hatinya. Berarti dia sedang mensucikan Allah. Lamun sur bahasa Quran mah wasabbihuhu bukrata wa asila. Anu diperintah ku Allah sok sucikeun Allah dina waktu enjing sareng sonten. Saur Ibnu Abbas dina tafsir Mikbas, maka dia sedang mensucikan Allah 24 jam satu hari semalam. Ya kan aya bobonanya bobona ge ari hatena eling heula ka Allah dianggap keur nasbihkeun Allah. Eta mah karunia kanya ahli Allah. Alhamdulillah la ilaha tuluy hirup hatena eling kumerep ka Allah nya dia teh keur ngaakbarkeun Allah. Da karasa eksistensi akbariyah Allah dina keur naon-naon oge teu kapiluan Allah. Maha akbarna Allah teu kapiluan ku makhluk. Maha akbarna Allah teu kaintervensi ku setiap perkara makhluk Allah. Karasa keur eueut keur obok keur amang keur naon ge maha akbarna Allah. Betapa agungna Allah. Maha akbarna Allah teh maha nyaahna Allah. Akbar teu aya nu nandingan ka nyaah Allah jeung sagala perkara. Maka karasa eksistensi akbariyah Allah. Tuluy ka dituna alhamdulillah afdalu doa kan. Alhamdulillah hirupna qalbun Bapak. Tatkala hirup dikuati dikrillah Bapak jadi fi'lul qalbi ma'rifatullah. Jadi gawe hate Bapak makrifat ka Allah. Kabawa dalam karakter Bapak ka mana-mana Bapak jadi tengah balieur ti Allah. Memeh sholat ngarti eta tujuan sholat reka mana sholat anjen ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah. Jadi samemeh berangkat nepi ka masjid ge geus ma'rifat kaadatan di ibadahan ku Bapak sabab hatena eling ka Allah. Ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah. Tuluy ger sholat anu dimimitian sur ilmu fikih muftatahatun bitaslim bitakbiri wa muhtatamatun bitaslimi. Anu dikawitan ku takbiratul ihram diakhiri ku aweh salam. Maka Allahu Akbar. Qalbunna detak jantungna hidup aktif. Teras meluncur. Tasbiku anwar. Miheulaan ruhna, miheulaan cahaya ma'rifatna. Ucapanna mah karek bieu, gerak badanna mah karek ayeuna, salat isya salat pagi tapi ruhna geus malatas. Maka badanna mah di bumi, ruhna mah geus tahtal arsy. Amin. Di bawah naungan aras Allah. Ruh nama di bumi, badan nama di bumi, ruh nama fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir. Tos di sisi Allah nu maha agung ruh. Nah, itulah dakarul hurun merdeka. Maka rijalul la tulhihim tijaratu wala bai'un an dzikrillah. Laki-laki anu teu kajebak henteu kakecoh ku perdagangan ku pertanian. Rijal la tulhihim teu katungkulkeun tijaratun ku perdagangan
maknana luas. Ku perusahaan, maknana luas. Ku kebon, maknana luas. Ku kolam, maknana luas. Ku berbagai perusahaan, ku berbagai aktivitas. Tetap aktivitas sih dijalankan di mana-mana ge. Dah hatena merdeka, teu matak ngabalieur. Semakin kuat we elingna ka Allah. Mata rijalul la tulhihim tijaratu wala bai'un. Pertanian, perdagangan. Andikrillah kina eling ka Gusti Allah. Itulah manusia merdeka. Insya Allah lamun geus dimerdekakeun ku Allah jiwana karena kumerem ka Allah, teu matak jadi babu diri urang. Teu matak jadi babu. Tidak menjadi babu bangsa lain, tidak menjadi babu apa yang kita lihat, tidak menjadi babu apa yang kita dengar. Tidak dipermainkan, karena integritas diri tetap merdeka. Mung Allah tujuan urang, sandaran urang. Tapi sing ramah, sing baik, sing aktif, teu kudu dibartokeun urang kieu. Tenang we kitu dina jiwa ngurangkeun. Kahartos implementasi nama ku akhlakul karimah nu sae mangga bade ka mana wae gitu. Ek babarengan jeung dulur tatangga jeung baraya arus sopan santun bareng ka mana silih dukung silih beli silih naon silih tanyeurkeun silih dukung silih jajabkeun silih taroskeun mang. Jangankan dengan satu agama, dengan luar agama pun juga Allah sudah mengizinkan. Boleh berhubungan, boleh berinteraksi, berhubungan. Keun da Allah sendiri nu merintah lakum dinukum waliyadi. Agama anjeun agama kuring ka kuring. Mal maksa kuring ka anjeun getong maksa ka kuring kan ngareuna nya pek wae kuring mah kuring we eta bagian lu jiwa urang jadi moal kehalangan di mana wae keur kumaha wae manehna teu kakagokan urang moal kagok anapun ke haibah muncul di bapa muncul di ibu tuluy rara sepen jalma tuluy hayang nuturkeun ka bapanya di hayang nuturkeun mah baliguni anni walau ayah dugikeun kesantunan dakwah yang benar, dakwah yang baik, sanaos ayat, insya Allah dibarengan ku hati ikhlas dan teu matak goreng ka sejen, teu matak ngagogoreng ka nu lain-lain, dah hatena berakhlak yang benar sesuai perintah Allah dan Rasulnya. Insya Allah bakal ngabuahkeun bahagia ke dirina, bahagia ke balarea. Amin. Bakal ngabuahkeun maslahat jeung manfaat. Khususna jeung papada urang anu akidah, anu agama umumna mah bisa kaca anak manfaat ku nu lain. Berhubungan silahkan insya Allah. Itulah rahmatan lil alamin. La ilaha canak bageur sok ruhnya ka bawah qalbun. Jadi atuh dua bageur. Maka dikirna ge dua. Dikir dohir, dikir hopi. Dikir hopi, dikir jahar. Dikir jahar, dikir hopi. Terus saya bawa ke mana? Cik batur hayo jahar hopi hayo jahar hopi nyakeun bae kan batur mancan ngamalkeunana batur teh ke batur nu batur urang lamun keur tersep berarti batur urang kartos la ilaha jadi ka urangkeun we ngalah teu capek omoe nama zaman komen nama macam-macam leres tos we urang mah keur urang nyebut batur teh urang batur dari sajatina urang mah kan fitrah Allah kan saya tina urang mah bayina ge kullu maulidin yuladu ala fitrah. Laras tak urang, maka tatkala urang fitrahan urang keur jadi batur. Naudzubillahi minda. Baturna batur saya, batur setiap diri anu jauh ti Allah batur. Naudzubillahi min, mudah-mudahan urang bisa jadi batur, bisa jadi urang nusanyana urang. Ku aya sakitu mudah-mudahan urang jadi diri urang nusanyana ngabaktikeun diri di hadapan Allah. Amin. Itulah sebenar-benar hamba di hadapan Allah bihaqqi la ilaha kadinya bageur sadayana mudah-mudahan salnakum walizul farazaunakum wa fi amrin qasadnakum pasuddu azmakum lillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bikasfil huzbi an aini wa raf'il baini min baini wa tamsil
kaifi wal aini binuril wajhi ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salatullahi maulana ala man bil huda jana wa man bil haqqi aulana safi khalqi indallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan tetap didinya, amin. Tuluy kadinya sareng anjeuna, di dunia tepisahna, di akhirat ge tepisahna, amin. Manusia merdeka didinya bagus, insyaallah. Sapapaosna nyarengan anjeunna nana balik kadinya. Dikrullahi akbar, maka dikir itu akbar, agung. Aku mari gitu amalkeun we atos teraskeun 165 metode thariqah qadiriyah. Acan abdi mah nu 100 wae akang, teu acan abdi mah teu acan ngiring mana bageus. Sae eta. Abdi mah akang thariqahna ieu sajiliyah mangga bageus teraskeun bade nu mana wae. Nu secara umum mangga sae, nu secara khusus sae. Abi makan sok biasa diauselatina subhanallah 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 subhanallahil azim wa bihamdihi daiman abada. Anjeun mana terus subhanallahil azim wa bihamdihi daiman abada. Alhamdulillah terus alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hali wa nikmatin Allahu akbar. Mangga abdi mah atos ngiringan langsung wae diajar, ngalangkungan langsung wae ieu henteu kapikeun itu henteu bager. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in wa innamal likulli imri'in ma nawa. Samnya-nyana sae awonna pada melan manusia sakumna we tergantung niatna. Lamun niatna lain karena Allah, nu mana-mana nya buahna ge lain karena Allah. Hari niatna karena Allah, bade ngaos naon bae, mangga. Kan tenan dikrullah anu dimarifatkeun. Ngaos sholawat kacanak dikirna, dirbetna, ruhna. Ngaos nadom kacanak, kan tenan ngaos Quran. Kan tenan ngaoskeun intina Al-Qur'an, la ilaha illallah. Teras sadayana janten teu aya nu awon. Kitu insyaallah sadayana sok amalkeun. Da moal abadi urang di alam dunia. Mual salilahna. Dulu urang kapungkur seueur kan anu jadi ulama sabaraha ratu sabaraha ribu elerespa. Wah anu kitab-kitabna luar biasa, karya mulia marantena. Tapi kapasitas manusia tos waktosna ajal dongkam mah teu tiasa kumaha-kumaha. Kamuliaan marantena teras diabadikeun ku Allah, tapi wayahna nya badan mah jeung ruh papisah heula we ayeuna. Ari jasadna balik kana taneuh kan. Laras minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Da asalna kitu taneuh wayahna we balik di kana taneuh. Keun ke digugahkeun deui anu sakalina, anu kasakalina deui ke. Nyaeta tina taneuh. Dilungsurkeun deui, dikaluarkeun deui. Ari ruh da ka mana? Ruh maninggalkeun badan sakujur bager. Lain kana taneuh, lain ka lautan, lain ka daratan, lain kana batu, lain kana hewan, lain kana kayu, kudu balik kanu kagungan. Leres ka mana? Kapan undangan Allah dina surah Al-Fajr anu tos ditangtoskeun. Mudah-mudahan kalebet kana ayat eta urang. Ayat nu mana? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hei nafsu nu tenang, mulang anjeun ka pangeran anjeun. Ila rabbiki kan, ka pangeran anjeun. Mulangna kedah kumaha Gusti? Radiyatan mardiyah, ridho anjeun ka Allah. Ridho ka Allah, iman ka Allah,
geuning anjeun sok aya bingung sok aya bunga ridho anger ka Allah ridho diajar ridho bageus da hirup teh bunga wae leres sok aya susah nah sakali-kali da hirup teh beurang wae sok aya peuting nah kan maka silih genti beurang jeung peuting maka proses hidup urang oge aya bunga aya susah wadahan bager jembatani ku zikrullah eling ka Allah bager da urang teu bisa maksa keur bunga ayeuna kudu susah keur susah ayeuna kudu bunga keukeuh beberege urang hayang bunga ih bager Allah maha qabid ari Allah nuju ngarenteukeun ngarupakeun mah teu bisa geuning urang teu bisa ngejet laras Pak dibere bingung mah bingung we anger maka jembatani bager hok elingkeun diri anjeun ka Allah nu maha boga maka tatkala anjeun bingung anjeun tetep eling ka Allah bahkan bingung anjeun jadi investasi abadi keur anjeun jaga di sisi Allah amin itu untungna dikir jadi ngawadahan bunga jeung bingung bunga jadi bakal rasa syukur hirup di hati anjeun bingung bakal asup rasa sabar amin sabar bari ikhtiar hasilna geuning kitu keneh kieu keneh ikhtiar anjeun mah mali memorekeun ku Allah asal anjeun ulah ninggalkeun iman amin la ilaha bunga iman syukur ka Allah maka ta'arruf ilallahi firraha ya'rifka fi siddati anjeun ngenal Allah dikala keur bunga anjeun mayun ka Allah dikala keur bunga ya'rifka fi siddati saur Allah dina bahasa pidauh kangjeng nabina sabda Rasulullah maka anjeun bakal ditulungan di mana anjeun keur susah lamun anjeun syukur keur bunga anjeun keur susahna bakal keng ditulung Allah susah mana susah anu sangat benar-benar bakal susah ya mulai ti maut ka ditu barja ngan di dunia ge loba kasusahan susahna sementara di dunia moal seperti susah ti barjah ka ditu tatkala di barjah anjeun menang kasusah tapi anjeun keur waktu di dunia boga kasusah sok eling ka Allah maka susah nu itu ditulung ku Allah amin diberkahkeun disalametkeun bahkan dipaparinkeun ampunan ridho jeung rahmat Allah amin bunga eling ka Allah bungana diabadikeun ku Allah jadi total bunga teras maka fahiya jannatul fa inna jannatul ma'wa fa innal jannata hiya ma'wa maka surga bagian anda mudah-mudahan bihaqi la ilaha eta bagus dikir teh nu sanyana dina qalbun ruh urang ngan dielingan kulisan urang bisi poho gitu hitung-hitung dielingan deui nganu diucapkeun ge eta teh kedah bagus anu luar biasa pahalana di sisi Allah ari henteu pernah diucapkeun acan meureun can pernah syahadat anjeun kartos da syahadat teh naon ucapanana asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tuluy diamalkeun jadi we dikir kainget anjeun ka dat Allah anu diibadahan kainget anjeun ka dat anu maha maparin kainget anjeun ka dat anu maha ngahampura kainget anjeun ka dat anu maha ngatur teu aya hiji perkara nu lain aturan Allah gerakna Bapa calikna Bapa bingungna Bapa bungahna Bapa beurang jeung peutingna Bapa sare di dieu jeung sare di dituna teu aya hiji perkara nu lepas tina kebenaran Allah sabab Allah al-mudabbir anu ngatur segala perkara la ilaha teu pisah nyantel dina jiwa tuluy hirup hate Bapa nyebat jenengan mantena dina qalbunna eta nilai kahambaan anu terpuji anu dina qalbun Bapa hirup ruhna teh teu katutup ku ruang jeung waktu sorak nu ieu mah katutup kadang-kadang lamun ditutup ku ieu ku kantor lamun ditutup ieu ku berbagai alat biasa katutup tapi ruh jiwa Bapa moal tiasa katutup sanajan beda alam sanajan intikol alam pisah alam di alam dunia ke alam akhirat melewati barjah tatkala hudurul qalbi Allah hadir hatena Bapa eling ka Allah didinya Bapa ngamangpaatkeun dah hoyong jadi ampunan keur diri ampunan kang ibu rama mangga asal nyandarna kadaten dielingkeun ku Bapa saha Allah tatkala Bapa hirup jantungna hirup qalbunna hirup jiwana la ilaha Allah penuh harapan penuh
peraosan, penuh keyakinan, penuh keikhlasan. Kaimpleng bapa baheula keur mikanya ka bapa, kaimpleng ibu baheula keur ngugudag bapa kudu ibah, kaimpleng ibu baheula keur ngahuapan bapa, kaimpleng bahana urang kana perintah bapa jeung ibu. Kumaha gogoakan ayeuna rek mere naon, sanajan urang buru di juru bro dipantok ngalayah di tengah imah hayang barang berek ka bapa geus beda alam, geus moal matak nepi urang rek mere dukuh, rek mere mobil, rek mere naon, geus moal matak nepi urang hayang granitan imah hayang naon, hanya kal baheula keur aya teu kungsi. Ka mana solusina jeung kumaha solusina urang? Sedangkan Islam tetap memberikan solusi. Dikrullahi akbar, eling ka Allah bager. Dina keur eling eta bapak sok bager suhunkeun. Insyaallah bertaburan ampunan, barokah ampunan ka ibu rama urang. Amin. Insyaallah bertaburan ridho Allah an dipaparinkeun karama ibu entos mayunan urang. Insyaallah sadayana sabab dikrullahi akbar. Moal aya bager. Moal aya nu matak abadi iwal teh. Terah sok aya kabaca geuringnya karampanya ku urangnya emut ka ibu rama urang baheula gogoakan hate ka ditu ka dieu dikrullahi akbar. Insyaallah Allahumma ausil sawaba makorona gitu. Allahumma ausil sawaba makorona mata sedakna man muga Gusti ngadugikeun, muga Gusti ngadugikeun pahala ieu aosan abdi, muga Gusti ieu ngadugikeun abdi sedekah ieu naon dukuh mangga durian naon deui manggis mangga kasaha rerencangan bapak, rerencangan ibu. Lamun aya keneh saha rerencangan bapak baheula sok caket jeung bapak, saha rerencangan ibu sok caket jeung ibu baheula, tapi hate ka Allah naik teu pisah. Dohirna bingah bapak di alam barja, bingah anu teu aya wates suangna. Amin. Sabiasa imah tina sunnah wal jamaahnya. Nah, insyaallah la ilaha so, mangga wudu dohir, wudu batin. Wudu dohir bagian ilmu fikih, leres. Nah, wudu batin, mangga. Wudu batin, dikir, eling ka Allah. Wudu dohir mangga. So, rarai dibasuh ku cai anu bersih. Anu bersih kalayan ngabersihkeun. Anu suci kalayan nyucikeun. Terang. Gitu. Kumaha carana? Kumaha akang? Abdi mah ayeuna nuju nyabaan, ieu caina saalit. Kumaha cara wuduna? Cai saalit ieu kirang 20 siuk. Mangga kana panangankeun. Tiasa sabotol cekap jang wudu. Kumaha carana? Nya wuduna we leres. Seret misal wudu. Terak ieu saalit cainya terak. Teras. Asal ulah diangkat ieuna. Ulah diangkat pananganna tatkala ieu cai dikeun. Tak lamun diangkat heula tuluy dikiekeun deui ke mustamal kartos. Jadi cekap cai salit teu kudu kot beak 2 ember ku ujang ieu wungkul. Lamun keur darurat sok datang was-was tah eta nu rek kagokan was-was yakinkeun asa ayeuna bade ieu panangan sak cai ieu salit sak tuh atos Pak asal ulah direpotkeun ieu. Jadi baseuhna ieu mah tetep suci. Lamun diangkat, ulah diangkat. Kecuali ditinggang deui ku cai, kartos. Nah, eta sa. Nah, ieu pitu sa. Tubuh. Toh. Sakecret we ieu mah. Nah, pikih gitu. Insyaallah. Bade ningali Fathul Mu'in mah. Bade dina Sapinah mah. Bade dina I'anatul Thalibin mah. Eta pikih. Kedah, da thariqah lain ngabuangan ilmu, justru nyantirkeun ilmu. Ngantirkeun sakala ilmu supados usul dugi kana ridho Gusti Allah. Sampean nyari di bumi anu seueur bakcaina mah mangga wae bapak wur itu ya. Kartos. Anu lakot ngahamurkeun teh. Pribados sok aya was-was Pak, was-was we asa encan. Tos simpel. Keur init-initan bapak misalnya ka Wali Songo itu bingung ya di tengahnya. Cekap sakieu ge ieu jang sadayana. Cara wuduna kumaha? Latihan heula. Latihan heula salita. Gitu. Oh, mun ari langsung diseblok-seblok ieu mah seep ku banget tungkul Pak. Leres. Tapi lu ngange ilmuna insyaallah teuh.
Insya Allah. Jadi ad-dinu yusrun, agama itu mudah. Tapi mudah oke lain orang ngamudah-mudah anu perkara anu kedah ieu aturan anu kieu ku urang sanes ngalalawarakeun. Tapi agama benar-benar mudah. Memberi kemudahan. Tak yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah miharep kagampilan, henteu miharep kahesean. Ngan eta kagampilanana anu sapagodos sareng pidawuh Allah anu diduhikeun ku Rasulullah, anu dijabarkeun ku para ulama-ulama billah, ulamaul ilmi. Insyaallah tetap mudah. Amin. Kirang langkung hapunten kasuhun, mudah-mudahan cariosan pribados manfaat kangge pribados, manfaat kangge sadayana. Kamardekaan anu dipiemut ku kersana sohibul bait sohibul hajat, mudah-mudahan mantena penuh ku kamardekaan dunia jeung akhirat. Amin. Mudah-mudahan urang sadayana oge nyakseni sareng anu ngaekspresikeun rasa syukur ka Allah ngalangkungan hari kemerdekaan ieu. Mudah-mudahan ya Allah merdekakeun jiwa abdi sadaya, merdekakeun badan abdi sadaya. Kaditu nama mudah-mudahan we ku Allah dihaturkeun kamerdekaan urang ngalebetan merdeka teh dimerdekakeun ku karunia rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa barik. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan dakirin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ansur sultanana wa ulama wa wuzarana. Allahumma ij'al hada baldatan Indonesia baldatan aminatan mutmainnah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Hada du'auna kama amartana fastajib lana kama wa'adatana innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Hapunten kasuhun hatur nuhun, mudah-mudahan Allah ngabarokahkeun sanes kanten perjuangan mulia al mukarram, perjuangan mulia sadayana. Mudah-mudahan ing kamalian urang sadayana dihubuh ku ampunan ridho rahmat sareng padol Allah Subhanahu wa taala di dunia ieu dugi ka akhirat. Kirang langkung hapunten kasuhun, hadanallah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa billahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.